Lain ai bibi kamari diriungkeun di desa masalah naon dia tak? Masalah jeung PLN Masalah jeung PLN kumaha teh? kan bibi teh can mayarnya. Heeh. Kan hayu we ka imah. Gue bibi teh boga duit teu beunang diisuk-isuk, teh isuk teh embung cenah kudu ayeuna. Tukang PLN teh ka imah wae. Heeh. Ya terus. Bibi dibalikeun we ta listrikna. Boa ebah. Nya ada Magicom, lamun bibi ngiridit Magicom, ayeuna teu kabayar ku bibi susah dipulangkeun. Aya listrik kumaha mulangkeun ai bibi? Iya kan bibi teh aya kabel bubuligirnya. Heeh. Coba kita ku manehanana balikeun. Disetrumkeun. Heeh. Parah. Parah. Terus kumaha tuh eta tukang PLN? Nya pingsan ngecemen sih atuh geuna. Anjing cemen cenah. Teu nyahoeun anjir kasetrum karasana kumaha. Parah na bibi aing ampun deleka teuing ieu. Beres atuh di desa. Geus beres ayeuna. Encan. Anjing. Aya wae ya anjir ya. Kamper.